Mapag usum ngiji tur tanying lar musi bacaah prak-prakan normalisasi walungan Citarum mayeng dihangketkeun. Salah sahijina di desa Tanggulun, kecamatan Ibun, Kabupaten Bandung. Hiji unit ekskavator dikeprikeun ku aparat TNI turta Polri diwegan ku warga, sarendek saigel ngedukan sedimentasi caingan walungan Citarum anu geus deet kacida. Hiji unit alat berat jenis ekskavator dioperasikan dina prak-prakan normalisasi walungan Citarum di sektor tilu lelewek Tanggulun, Kecamatan Ibun, Kabupaten Bandung. Ekskavator dioperasikan ku tim Satgas Citarum Harum, diwebegan ku BBWS Citarum, pikeun ngurangan sedimentasi Citarum barukal taneuh anu nyangir da dasar walungan. Aparat gabungan TNI jeung Polri diwewegan ku warga bangun sarumangat naker sarendek saigel ngaredukan sisi babantar walungan sangkan walungan Citarum normal deui tur tamual tapi ka ngabalukar keur musibah caah. Prak-prakanana dilakonan ti saprak 10 poe katompernakeun. Sektor tilu Citarum Harum, Kolonel Infantri Asep Nurdin Nandeskin, prak-prakan ngedukan panyeuran gejet alatan kurangna alat berat di eta tempat. Satgas Citarum Harum miharep aya alat berat tambahan anu mangrupa ekskavator amfibi, turta alat berat long arm, sangkan bisa ngahontal ka sakumna sikluk walungan. Permasalahan di sini tuh terjadi sedimentasi yang sudah cukup tinggi, kurang lebih 3 sampai 5 meter. Nah, sehingga saya melaporkan ke Bapak Pangdam Tiga Siliwangi atas petunjuk beliau. Ini saya koordinasi ke pihak BBWS, Balai Besar Wilayah Sungai Citarum, dan akhirnya mendatangkan satu alat berat beko di sini. Kemudian sudah 10 hari ini berjalan pengerukan sedimentasi. Sejeroning itu lelewek Tanggulun Ibun jadi daerah munggaran anu katarajang caah upama walungan Citarum limpas. Sababaraha warga nu matuh di sabudeureun babantar walungan meleuwih milih parindah tur tangontrakeun imahna lantaran ngarasa capek nyang hareupan caah gede tepi ka 2 meter meh saban tauna. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.